tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng Bang Beberahman. Bang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng muka tunda carius nyambung judulnya nyaita duriat kebawa aja. Ye dongeng karangan Koswara ayina nincak bagian ka 13. Sadaya pemicu lepat tarita dongeng teh sukma parantos hartos nama kunu jadi kolotna di titah sangkan ngumara hila kita menante ngabang berangkin hati hila ke kota Bandung kitunya iya dongeng mengak urang teraskin kumaha iya nasib naneng yanti para wargi dasar dongeng mengak urang teraskin ceres nyambung judulnya duriat kebawa ajal. Dina ieu dongeng tos ajal-ajal kitu tos kagamar para mitra sadaya tapi saha ieu nu ajalna teh naha neng jadi anu bisa sukma namina ge duriat kabawa ajal sedengkeun anu gede duriat teh di antara dua para wargi mah ga urang teraskeun sukma nya kitu nu tadina rada poekeun hare ka saha ka Bandungna hari ngadenge omongan kolotna harita kudu nepungan ka dulurna mah nya mending kadinya we heula cenah. Kajaba mun ke dulurna embung di puntangan tulung, embung di barengan cicing. Nyarek motekar nyangan pagawean kasejen tempat, nyangan panganyerkan kasejen tempat. Mohon abadeka amangunana, we abdi mah heula. Abah oge mah, manawi anjeunna sareng ieu. Mohon mina tiasa narima abdi. Parah mah leuwih-leuwih ti kolotna kaayan sukma, gilig manehna rek ngadatangan jadi pamanah heula nu katelah mangnana. Ya bener kadinya weh tepungan panuju mah oge kajaba mun mang hidep mungeun narima bisa ka adi emak di pasir kaliki heueuh Ki Udi nyabahna nya rek ka mana-mana ge kumaha hidep weh sukma cing kira-kirana rek saha tepungan teh bade ka mangnana weh heula tuh abah alus kabeneran apan mang hidep tadi. Najan leletikan boga pausahaan. Sugan nih. Aduh ayah hidup di itu mah bisa lebih maju. Ngan kade nyasahan tena ayah di pangumaraan. Jauh bedana jeng ayah di lemur sorangan. Kukituna mami HP sangkan hidup sing bisa mi HP ken awal. Didituna ulah disaruaken jeng kerdi dianya. Ulah careken. Pokoknya mah kudu bisa mi HP ken diri nu penting mah. Wah, tekudu salembang deing da katempo ku kami oge. Nana jeung Wiwi mah ka itu kaya ge nya, komo ieu ka alo asa piraku nepi ka teu nya ah teh mah. Aeuh manehna yeun uras atuh ka ditu kan we sabeuting-beuting oge naon teh beuting-beuting ge. Da dauna mah aya tah karimawa di tukang. Heeh, apalah pan sakitu lobana daun teh. Maunya aduh tuh barang kirim ke sana ke urang Bandung. Naik ujang mawa urasna. Ambu emeh memeh nyanggupan teh. Karena parentah tinu jadi salaki anggur nanya hila kasuk ma. Asa wios lah tekedah ngebantu naon-naon ma. Wios kan oleh-oleh ma pada meserwe lah tahu di Sumedang. Dan naik bus teh pan di Sumedang ma.
Temasuk ma barilah lembutan anak asagis di Bandung. Geus ngahiji jeung nu jadi pamana katut bibina. Mana teman panglingeun weh ketek mang maneh teh meureu sukma. Kana kituna, puguh maranehna teh arang kalembur deui. Ari lain bareto mah basa sukma keur leutik kene. Aduh hidup ka Bandung ge bareto weh, basa umur hidup ka kara 15 taun. Jadi hitung-hitung nama geus 5 taun meureunan teu tepung jeung hidup teh. Tapi dah mau burung apa le, nongko bener tidak mau persis tiga abah sukma. Sungguh sedikit tiga ambu le. Wah, mana menyemung kai le kenyue manis nama. Bah dirangadila. Tak itu bukti nak tu. Ya, bawa ransel tu apalagi abah ke gunung sukma. Nya ransel apalagi ngalah supa ke gunung tanpa mas. Kenyue lah dah. Ke gunung deh malah abah rek mawa kaneron we. Kitu kacinekanana obrolan antara Bahdira, Ambu Emeh jeung Sukma dina peuting eta. Sukma dina poe isukna rek init ka Bandung. Gilig maksudna rek nepungan ka mamangna, sugan bisa diiluan, sugan bae jadi paman. Nu jadi paman bisa mere pagawean ka dirinya. Isu keneh pisan Sukma init ka Bandungna. Init bari mawa hate nu sungkawa saenyana mah. Miang bari mawa kanalangsaan. Bawa pakaian ukur dua pangadeg, pamikir keur naon mawa loba-loba oge. Boa geus di Bandung mah bisa meuli keur salih nu rada pantes. Atawa boa nu jadi mamangna jeung bibina mang meulikeun ka maneh. Bahdira jeung Ambu Emeh nu salawasna tara paanggang jeung nu jadi anak. Teu para mitra teu wudu remai cimata sagala. Baterus rasting sarebelak sagala sukma rek nyabah teh. Najan sukma geus jajaka geus lain budak leutik deui. Tapi sahanteuna kolot ka anak teu burung ngalongkewang sagala. Komo Ambu Emeh mah make jeung ngaroncod tuur. Jeung eta babakuna mah apanan inditna sukma ka Bandung. Sasat kapaksa da mun eueuh kajadian poe kamari mah. Nu kaalaman ku sukma di imah juragan dulah tea. Meureun sukma tacan pugu init ka Bandung. Satungtung sukma katemong tongong nama boh Bahdira, boh Ambu Emeh teingkah tiburuan. Sangge sukma teka tempo warugana diterui ku pengkolan. Kakara Bahdira ngoleset tidinya. Tapi adi Ambu Emeh mengajan tengkene, kawas nu hoream rek ingkah. Sukuna kawas nu susah pikun dilengkahkin. Atu Bahdira nu birek hanyat kagolodog tepas tete tulus. Tului nyamper kendai ka Ambu Emeh bari pokna. Geus teu kudu dipika malandring si Ujang mah manehna. Geus gede ieu keuneh sina motekar sina micir. Jeung sugan we panggih jeung kasenangan aya di pangumaran mah tu. Urang ka imah bari noge. Kaniaya juragan dulah nya. Ambu Emeh ngomong lalaunan tibang ngagerendeng. Oh, peda si Ujang teu diterima. Heeh. Mending keneh ayeuna ditolak patan satujuheung keneh ngalaman ka tugeunah di mana geus ngahiji. Untung kejadian tacan tulus kawin. Samemeh kata lanjuran anak urang ngahiji. Jeung sugan we kuayana kejadian ieu teh. Jadi cukang lantaran urang tinemu. Heuh anak urang tinemu jeung kabagjaan, jeung kamaslahatan tak itu. Sok sieun boga rasa ditunung we ku urangna si Ujang teh abahna. Moal sugan leuwih budak leutik apanan anak urang teh. Geus dewasa. Keuneh sina usaha. Sugan we mamang jeung mina bisa ngahieu ngajat nikakeun. Bisa ngajajilkan, ayo ah. Para wargi sadaya. Kalah ku diajak mati burung Ambu Emeh nurut ka Bahdira. Bari terus haranyat ka tepas, kebat ka jero imah geus aya di jero imah mabrak dalahar. Nanya kitu boh Bahdira, nya kitu di Ambu Emeh. Dalahar tupati ponyo, puguh inget kanu jadi anak, daharna caman cemenaker. Reng sedahar et aki-aki jeung nini-nini kalah luar ti jero ka imah. Tekung silila dua nana geus ninggalkeun imah. Lalempang kakulonkeun Bahdira mangul pacul. Hari Ambu Emeh ngelek boboko keur ngabang berangkeun hate. Keur niiskeun pikir maranehna rek neang pelak suuk di kebon kuloneun lembur. Sedengkeun sukma dina waktu harita manehna geus tepi ka daya Sumedang. Malah geus hanyat kana beus anu ka Bandungkeun. Sarta teu kacatur di jalanna. Aya paribasa para mitra sadaya. Jauh teburung cunuk angang teburung datang. Gancang na carita kurang leuwih sajam ti harita sukma geus anyog ka padumukan mamangna di kota Bandung.
Boh mangana boh biwiwi pohara someahna. Bangun hubungan hunaker keanyangan kudu jadi alo. Kitu nama pantas damaranena kaparengan tiboga anak. Malah tiburung ngeburung acan. Atu pohara atohna kadatangan sukmate. Ngan kulantaran mamang naripuh dipercetakan. Boga percetakan mamang natenya titu bibina geripuh di warung. Nuka telah warung motekar. Sarua jengaran percetakan, percetakan motekar. Malah tempat naga ayah didinya digigirin imah. Itu iya tacan loba tatanya ka sukma. Ari lain nanyakin cager henteuna di lembur ma. Mang Nana jeng bibibi tanya tacan nanyakin soal sukma nganyang naterek lila atawa rek sakeuleuh. Ari sukma najan mimitina rada kararagok pugu geus heubeul teu kapanggih. Jeng mamangna katut bibina tapi ari nempo mamangna jeng bibina sakitu someahna mah. Manehna jadi betah oge aya di imah mamangna. Jadi teu ngawagu teu nyemah teuing. Harita ogereng sedahar terus bunta bantu ka mamangna dipercetakan. Ngaguntingan surat-surat onangan anu meunang nilep-nilepkeun. Ngan tacan di aksaraan bungkul. Komo keur mamangna mah atuhna keur nempo sukma jua siga nu betah henteu. Najan nya manehna boga pagawe tilu urang. Tapi da kabeh ge tacan aya nu bisa dipercaya bener-bener. Pamikir Mang Nana. Mun sukma betahin didinya kalayan dayakeun mantuan pagawean sigana moa ripuh-ripuh teuing. Tur kumanehna rek dibere wewenang pikeun ngokolakeun percetakan motekar. Memang para mitra sadaya, kaayaan Mang Nana teh kacida pisan ripuhna, ripuh ku pagawean. Buhan percetakan motekar keur kota Bandung mah kasebut pangka sohorna. Lain bae nyeun surat penangan kartu nama jeung mulyana. Tapi di antaranana nyeun sablon kaso kaosna. Nyeun sablon kaos sagala keur barudak sakola. Luyu jeung pesenanana. Ku hal eta pisan munasabah mun digawena nepi ka peuting. Tabu salapan peuting kakara eureun. Najan kitu ari kana salat mah boh Mang Nana pon kitu di para pagawe teu tingali. Dina waktuna salat mah digawena eureun heula. Nyakitu bibi-bibi ngawarungna teh tehan haneuteun. Warungna haneuteun, bubuhan padumukan aya di tempat nu rame. Imah-imah palebah dinya gegek. Bari warungna sisi gang mawar. Nu kasebut gang ramenaker haneuteun. Atuh dagangna payu pisan. Jaba ti loba warga palebah dinya ongkoh dagangan kumplit. Timimiti kaperluan dapur, sasamaraan timimiti tarasi uyah bawang jeung nu sejena. Tug nepi ka bangsa boboko. Tetenong, aya malah keperluan budak sakola nepi ka baju jeung calana ge aya. Nanti kumplit cara di toko kota gede. Ieu mah ayana teh di lingkungan RW. Tapi asa kumplit amun disebutkeun warung teh. Nu matak urang dinya mah nyarebutna teh marung bibiwi, sok aya nyebut toko motekar atawa katelah mah toko bibi, pedah nu bogana ngaranna bibiwi. Toko motekar ge kakara tutupna teh tabuh setengah sapuluh. Bari eta ge hiji dua masuk aya nu balanja. Nu perlu ku obat nyamuk tea, perlu obat rieu tea, perlu kulilin jeung sajabana mun kabeneran pareum listrik. Nu perlu ubar batuk aya geus buguheun bangsa roko atawa kopi mah geus teu aneh deui. Cenah wae para mitra. Bangsa ubar batuk nu sering ditataan. Aya di dieu para wargi sadaya. Bangsa ubar batuk kubar naon ge aya para mitra. Keur sukma nempo kaayaan mamangna jeung bibina usahana maju ngarasa ato. Milureus. Malah pamikirna jeung teuing teu usaha di tempat sejen ge. Kajen teuing digawe teu digawe di batur ge. Atawa di perusahaan ulian dagening di mamangna jeung di bibina. Teu kurang ku pagawean. Malah mun mamangna ridoeun mah dirina rek terus cicing di dinya. Muarek incah balilahan deui kitu angkeuhan sukma. Ngan kacan loba omong malah ka mamangna jeung ka bibina apanan. Kacan terangin, can rangkeun kajadian sabenerna. Nu kaalaman ku dirina pangna dirina datang ka kota Bandung. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso.
stres sadaya. Kira kabu 10 peting baru motekar geus tutup. Nyakitu nu digarawe di percetakan motekar geus areureun. Pagawena puguh urang deukeut harita geus barali. Badadahar ngariung terus ngobrol tiluan para mitra sadaya. Harita di patengahan imah bari dariuk dina korsi sofa model panganyarna. Ngariung tiluan harita bari saya disusuguh cikopi panas jeung rokok ududun. Ngagelar dina luhur meja. Bari ngelepus udud pok Mang Nana muka carita ditujukeun ka Sukma. Lain Sukma. Syukur hidup datang sasat Mang Teh asa kagunturan madu kaurugan menyan putih. Sarta Mang tadi nama nyarek di teang ku Mang Teh ka lembur lantaran mangge ngarasa boga alo. Di lembur gitu. Geus tibeh ditumula malah mah rek nyang hidup rek diajak ka dieu. Nanya kitu atuh balas kuripuh. Maklum loba pagawean bari kacan aya nu bisa dipercaya pisan mun mang init-initan jauh. Geus kitu we meureun onang Allah. Hidep kudu datang ka emang, ayeuna hidep datang, syukur emang teh ngarasa bunga. Man eta bat begang geuning katempona ku bibi mah Sukma, henteu keur gering mah. Bibi mah henteu teh udur abdi mah bi. Ya kitu ge emang abdi tetos di kapungkur hoyong ka dieu teh. Hoyong di dieu we ngabantu-bantu, mung nya kitu repot teh ku padamelan babantu abah sareng ema. Ari ayeuna kaleresan di lemur nuju sase. Sareng dijurungkeun we ku abah sareng ku emak piwarang ka dieu. Nya kaleresan pisan deui. Pokna Sukma nyarita tatag di barung ku rasa sugema. Ku ayana mamangna jeung bibina karasa siga ka anak we narima manehna teh. Heuh, aya kabeneran we atuh Sukma. Jadi emang jeung mi can loba tatanya. Maklum keur riweuh. Heuh, da nya kitu mun beurang sok riweuh ku pagawean katempo meureun ku Sukma oge. Teureuh-reureuh mun geus wayah kieu tak kitu. Ari teu kieu da moal dahar meureunna tuh ongkoh hirup di Bandung mah. Mun teu getol kana gawe, mun teu nyanya kana usaha ripu. Ongkoh ukur ngandalkeun nu kieu dalin pagawe nagri urang mah. Nya geuning sakieu ge katinggalan majeng usaha mamang sareng mi teh. Aduh mah ngiring deueus we mang oge mi. Jadi Sukma ka dieu teh meunang idin ti nu jadi abah kokolot nyata Abah Dira jeung Ambu Eme. Bukan tenan we mang. Bisi ini teh bebeja atawa bisi punung meureun mang teh matakna nanya kitu ge Sukma. Lamun seuk punung meureunna mang teh bebeja kana jadi lanceuk di ditu. Kas ka murang kali alitwa bibi mah make punung sagala. Ari eta keperluan utamana naha naon panganepungan ka Mang Teh Sukma? Heeh, bisi aya kapentingan nu pokona sajabat di sakadar nganyang. Parak we bejakeun ulah rek asa-asa. Ulah didingding clear di sidang siroka jeung Mang Mabruk brak we wacakeun balakakeun. Nya bisi butuh ku bantuan ti Mang jeung Mi rek bejakeun. Atawa bebeja rek kawin butuh waragan keur ngalamar. Tenang, ku bibi ka dibere, bekel asal puguh we jeung sahasana jeung ka urang mana-manana. Rek bibi ka salakina bari pokna. Lain kitunya, Mangna? Heuh. Geus waktuna ceuk pamanggi Mang Mas Sukma. Hidep teh boga pamajikan. Tah bisi hayang kawin, heuh Mang ge dibiayaan keur ngalamarna mah. Ya teu kitu ge kawajiban Mang jeung bina di dieu kan jadi anak. Nya si arua we sifat anak hidup ge. Eukeur mah eukeur Mang jeung Mi teh teu boga pisan anak. Tah tadi ge disebutkeun Mang jeung Mi teh teu boga anak, moal ngawinkeun anak da teu boga turunan. Nya ngawinkeun hidup da sarua anak bibi. Pokona mah beak sabaraha moal eueuh oh, Mang mah moal panasaran. Cenah mun aya mah anak nu beunghar menta dipanglamarkeun akun macem-macem. Lah, tibang 2-3 juta wae mah atuh. Mang mah sanggup ngajakeun asal dibere tempo we heula. Tah kitu sabenerna mah. Antuk nama Mang Nana jeung bibi-bibi ngadon ka papanjangan ngobrol soal kawinna Sukma. Maranehna sanggup ngajakeun waragad keur ngawinkeun jadi alo. Puguh ha eta matak ngangres keur Sukma.
Tapi deui para mitra, soal manehna nu mangih kanyeri ti juragan dulah mah kumanehna moal dibejakeun. Ngajanya mamang mah sanggup ngabiayaan tapi manehna geus janji dina jero ati. Yen dina tulusna kawin ka Neng Yanti hayang duit ladang kesang sorangan. Lain pamere ti sasaha, kaasup ti mamangna jeung ti embina. Nu matak dina waktu ieu soal hubungan manehna jeung Neng Yanti, moal rek dibejakeun ka mamangna jeung ka bibina. Moal dibejakeun mun manehna datang ka Bandung teh, sababna mah ditampi ku kolotna Neng Yanti. Mang oge mi, nuhun satiacana kana perhatosan sareng kanyaah ti mamang kali mi nu sakitu ageungna. Namun perkawis gaduh bojo mah di kacang ngemut-ngemut. Ah, pada melan ge kacang gaduh oge mamang. Janten dina gaduh bojo teh kedah bae. Lain kena ayang kedah ngemutna sapalantos abdi. Tiasa ngala artos nyelira. Emutan tekir naon gaduh bojo ari teu tiasa naon teh. Nyiar hardana mah mohon. Nyiar pakasabanna kitu. Teu tiasa nyugemakeun, teu tiasa nganap kahana anu jadi pamajikan. Matak-matak ieu we panten. Ngarepotkeun ka abah sareng ka emma di lembur. Pok masuk mah nyarita dari anak. Ngadenge caritaan Sukma mangana umut-umutan. Ngabandungan omongan alona kitu. Tanda manehna panuju kana naon anu diomongkeun kunu jadi alo harita. Ngaso deui, para lagi sedaya ngaso deui ngaso. Kumaha nu kauninga mangana unggut-unggutan ngabandungan omongan alona kitu. Tanda manehna panuju kana naon nu diomongkeun kunu jadi alo. Ngan biwiwi kawas teu yakin kana kaayaan Sukma. Kawas munya homun Sukma ngabohong pok tumanya bari neuteu. Jadi hidap can boga kabogoh kitu. Bujeng-bujeng gaduh teu acan ngemut-ngemut acan bi. Nyaah. Leres bi. Kening meni tetelepe gitu, iya manehna. Engkawas tepercaya meninapkan gitu. Cek mangana bari ngahehe ngarasa lucu merenan ku ayana nu jadi pamajikan. Kawas tepercaya karena omongan alon. Atuh damaknya, alo urang camboga kabogo sakitu geus jalug jugna.
Padahal itu salah mah, geus aya 20 tahun na umur kang kemarin nya. Canaya niat meureun jeung na deui ayeuna mah lain jaman baheula atuh teu usum kawin budak kene. Jeung teu dibenerkeun we apan ku aturan oge. Sedang mun lalaki teh mun kawin kudu umur 20 taun atau 25 taun. Mun awewe kudu 20 taun kitu kira-kira na kurang leuwih na mah. Sok sanajan dimeunangkeun diwenangkeun, masing kurang bisa kitu ge. Ngan lamun hayang alus kitu, keur turunan jeung keur kaharepna kawin teh ulah ngora-ngora kitu nu matak oge. Nyasukur ari can boga kabogo matujang. Bibi-bibi katnepona bangun anu bunga. Nah, make syukur geuning kaos nu atoh boga alot teu payu teh. Mang Nana ngageuh-geuhkeun kana omongan nu jadi pamajikan. Lain atoh lantaran si Ujang teu payu ngan ieu mah. Aya jalanna komo meuntas ka digereu. Bibi-bibi ngabedoleungeun salakina Mang Nana diuk ngeser ngadeukeutan pamajikanana. Geus kitu bibi-bibi ngaharewos kana ceulik kenca Mang Nana. Duka naon nu diharewoskeun mah lapur ku sukma teu kadenge. Nganu katempo itu ieu pating sareng. Kumaha? Cek Bibi ka Mang Nana sanggeus Mang Nana ngiser deui diukna Bibi tumanya kawas nu menta ka saluyuan. Beres. Satuju? Uwe. Muga-muga we atuh hasilnya. Heuh, muga-muga we. Sukma pungak pinguk sorangan teu ngarti jeung teu nyaho. Kana maksud obrolan nu jadi pamana jeung bibina. Hari tatehna jan kitu manehna taya maksud pikeun tumanya ngeunaan naon-naonan anu dibadami. Lain Sukma. Balik deui pananya Mang tadi, bisi aya keperluan atawa kapentingan nu mandiri. Kumamang jeung ku bibi, kamamang jeung ka bibi sok terangkeun ulah asa-asa. Nya sok engke soal jodoh mah, soal ti pamajikeun beres. Bibi bakal mantuan, ngan ieu mah bisi aya kapentingan sacara mandiri, salian ti nganjang bungku sok caritakeun. Teu numawi maksud teh bade milari padamelan mah. Ku kesel di lembur teh padamelan nu matuh teh lah. Kuatos ka abah sareng ka emak, kaleresan ku aranjeunanna di widian. Bari dipiwarang ka emang sareng ka emi heula cenah kitu. Tadi siang abdi jual betah ya di dieu teh. Sareng katingal emang sareng emi saperos nu repot ku padamelan. Yalah ya maksad hoyong bawantu we di dieu. Kitu ge saupami katampi tanaga abdi tiasa aya gunana sareng mangfaatna di dieu. Syukur. Ari hidup boga cita-cita yang digawe mah syukur. Syukur. Aya pikiran hayang boga pagawean tanda hidup teh geus kolot geus dewasa. Bibi ge atoh hadang hidup hayang boga pagawean teh. Hayang boga panghasilan teh memang sakuruna komo hidup mah sifat lalaki. Da rumah tangga jaga teh kudu boga panghasilan jadi lalaki teh boga panghasilan nu tetep. Tah ayeuna oge emang teh ngarasa bunga. Syukur deh hidup jual betah aya di dieu Sukma. Memangnya emang jeung bibi ripuh ku pagawean utama nama dipercitakan. Ayeuna aya hidup nyamun naek mah. Geus we cicing di dieu bantuan emang dipercitakan. Lain kana gawe kasar keun wae da aya barudak. Maksud emang mah hidup mah bantuan dina widang ieu tata usahana. Urang babarengan we jeung emang diajar bari ngahtiaran sangkan pausahaan urang tamah maju, langganan tamah loba, tak itu geuning Sukma malangkena namun ngampirkeun order ka ditu ka dieu teu perlu ku emang hidep. Karunya geus kolot cukup ku hidep we atuh. Mobil geus boga bisi engke hidep hayang boga mobil khusus, geuna urang meuli deui. Memang perlu hiji deui ngarah teu parebut. Tapi geuna engke minggu hareup sugan. Kumaha kira-kira mah hidup daik bantuan mang di dieu Sukma. Mang Nana tumanya pinuh ku pangharepan. Neuteup seukeut anu jadi alo. Nya kitu bibi-bibi oge. Anteng neuteup ka alona bari ngadagoan jawaban. Kantenan we kersama mang. Mana abdi satekah pola. Bakal nyarengan mang kali bibi. Narekahan sangkan ieu pausahaan tami maju. Pokna Sukma. Kacida pisan ngabungahna. Gede harapan malah pohara pisan bunga bunga lir kagunturan madu kaurugan menyan putih.
Mang Nana jeung Biwiwi lain deui ngarasa atohna para mitra. Saterusna Gunter ngobrol ngalir ngidul bari itu ieu. Antara Mamang jeung Bibina katut alona sasat aya dina kagumbiraan. Sukma sasat langsung diangkat jadi wakil Mang Nana. Atuh tugas Mang Nana yakin mimiti poe isukan mah moal beurat deui. Manehanana kari mikiran urusan kaluar. Sedengkeun urusan di jero pausahaan percetakan moteka rek dipercayakeun bae ka Sukma. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Jeung Anbu Emeh lain di Bungahinan. Ku ayeuna Sukma betaheun di Bandung.
Bungah deui ku ayeuna sukma daek mantuan mamangna jeung bibina. Bari geus karasa kamajuanana. Lumayan deui harita dina ngirimkeun rada gede. Ongkohanna haja ku mamangna dibere heula ti heula. Duit keur ngiriman ka kolot sukma ngajarkeun teh supaya sukma jong-jong digawe. Jong-jong jeung betah aya di Bandung. Atuh kolot na geus di lembur teh tenang hatena. Dina pagauhna jeung jadi anak. Kitu pok mamangna jeung bibina. Dina poe nu kadalapan sukma aya di Bandung kabeneran harita poe minggu. Percetakan keur pere ngan ari warungna biasa muka cara sasari. Kabeneran sukma keur teu ka mana-mana najan kumamangna di jurung dicirek jalan-jalan. Cenah paramiter tapi sukma embung. Ngajarkeun teh hoream rek init-initan nyakeur mangnana atuh nu aya. Kuayana sukma teu ka mana-mana lantaran kabeneran aya hiji pamaksudan sejadi tepikeun kan jadi alo. Sugan ayah hasilna harita pok diwiwi nyarita ka sukma. Sukma geus saminggu nyahidep aya di dieu. Cenah sukma eureun heula maca koran. Rek ka bibina rek ka mamangna geus kitu ngeureuskeun deui maca koran. Kumaha betah di dieu teh? Alhamdulillah. Betah pisan di. Nah kitu. Dina hate sukma ngarasa heran ku ayeuna bibina tunanya kitu. Tenang-tenang, sukma ngerasa panas-panasnya, bibi. Ya syukur, ada betah mana yang etan diharapkan ke bibi, jengkuk emang. Rek, bibi kasal lakina bari popna. Kayak gitu, mana? Nah, aduh, kalau emang nana bari ngetrukunya sekaroko kena asma. Emang dia ngerasa bunga, sukma. Aku aja yang hidup di bibi. Lantaran gening tetela, pausahaan uang, tanah maju. Najan hidup kakara ayo saminggu na di dia koma menggis ayo bulana atawa tauna. Lebati gitu sablonan kawas olahraga baru dak sekolah lagi lumayan di nobat tembok. Mobil kirpa lagi hidup apaan gis kabui najan ayah kene susah hutang. Tapi itu naon-naon bulan harap ya yakin lah sebuara bulan gak bakal lima. Pokoknya maka rasa kubi bijeng ku emang percetakan mata karta mata sohor. Maka itu deku ayah na hidup masang iklan dina surat kabar nu paresen ka urang teh beuki loba rabu nu daratan. Mohon teme aya karaosna ka mamang sareng ka bibi. Memang eta pisan diharepkeun ku abdi geus tiang kalayan leungit. Ngan sabada urang masang dina siap kabar urang di periogi, masang di radio, kumaha di periogi da teh naha ngiring dina sponsor atawa pinaon. Nya urang teh kedah mang, komo mayunan bade lebaran atawa ngapi dina usum-usum hajat mah. Urang teh matang we sponsor di radio ngirim ka dongeng atawa acara nu paling sare. Hayu teh aya saena tangi urang kumargi masyarakat dinten pada terang ayana kecaana teh percetakan mata kare kitu. Oh syukur. Bae kumaha hidup we pokona mah urusan eta mah lah. Kumang disereungkeun teh. Hayu mah waktu na perlu beak ieu teh. Rawuh terus sadaya. Leuwih ka dieu heula carios nyambung judulna Duriat Kabawaan. Mang Jaya sapara kancang hatur pinrebu nuhun laksa ketika binahan. Mang Adi Pramitra sanes kirang sono sapunya repegat timpai paturai ka petang deui wilujeng kadung bae.